kacaritakeun dina hiji hadis qudsi bahwa dawuhan Allah anu rupana ya ibadi inni haramtu az-zulma ala nafsi. Hamba-hamba kaula, hamba-hamba kami ngaharamkeun aniaya, kami ngaharamkeun perbuatan keji aniaya sawenang-wenang teu adil ngaharamkeun ka diri kaula. Hartina pantang Gusti Allah, pantang kaula berbuat aniaya, pantang kaula berbuat keji kejam, pantang kaula berbuat sewenang-wenang oge teu adil ka sakabeh makhluk. Jadi Allah eta pantang, cek Allah, dawuhan Allah, kami ngaharamkeun nganiaya ka diri kami, cek Gusti Allah. Numatak Allah mah pantang nganiaya ka makhlukna, pantang berbuat keji ka makhlukna. Artina Allah mah henteu zalim ka makhlukna. Tapi terkadang sok aya jalma anu ngarasa teraniaya ku kaayaan takdirna Allah ka anjeunna. Padahal eta teh teu kenging boga prasangka kitu teh teu meunang. Eta ngaranna suudzon ka Gusti Allah. Urang kedahna husnudzon ka Allah. Nah, bagi jalma anu ngarasa dianiaya, teraniaya ku kaayaan kudrat iradna Allah, sing nyaho eta teh ngarupakeun uji cobana Allah ka diri urang, sakumaha urang teh naha bisa sabar tah henteuna, bisa ikhlas tah henteuna, pikeun naekeun derajat urang. Hartina eta mah ujian sareng cobaan sangkan diri urang eta bisa naik derajat. Kumargi naikna derajat eta moal bisa kecuali ku diuji, kecuali ku ujian, ku cobaan. Sakumaha budak sakola naraek kelas teh ku diuji, ku dicoba. Nah, budak sakola dibere ujian, dibere cobaan, eta guru lain ku teu karunya, lain guru ngarupakeun zalim ka murid, tetapi etalah bentuk kasih sayang seorang guru, bentuk cinta jeung karunyana seorang guru. Numatak murid kabeh diuji, dicoba, naha ku cobaan anu ringan, naha ku ujian anu gampang. Nah, kitu deui Allah mere ka urang, boh dina senangna boh mere pahitna, eta teh ngarupakeun ujian, lain ngarupakeun zalimna Allah. Jadi Allah nguji ka diri urang kabeh, eta teh ngarupakeun ciri adilna anu kawasa. Aya jalma anu diuji, dicoba ku kekayaan, aya jalma anu diuji, dicoba ku kamiskinan. Nu miskin diuji ku miskin, muji kana kasabaranana. Nu sugih diuji ku kasugihanana, muji kana syukur jeung dermana. Matak sabenerna Allah mah henteu zalim, Allah mah henteu berbuat sewenang-wenang, tapi Allah mah maha adil, maha karunya. Matak cek ieu hadis qudsi
pantang bagi kami cek Allah, pantang bagi kami nganiaya, pantang bagi diri kami nganiaya kasakabeh makhluk. Jadi tah gitu cek Allah nah hadis kudsina.